Mana mana mantan duit lah. Oh, rek jajan ya kakaknya. Iya, kela kela kela. Iya. Iya. Naon sakieu Mang Ano mah kana naon sakieu mah. Eh, tong salah kak. Ya, baheula amang samang anu keur leutik saumuran kakak. Nah kumaha kitu Mang Ano? Nya baheula mah duit sakitu teh Mang Ano bisa ka supermarket kak. Nah, di supermarket teh Mang Ano bisa menang Indomie, gula bodas, susu kaleng, susu bubuk, coklat, terus minuman anu saleter, minyak seungit, sabun, ah pokokna mah jeung lain-lainna kak. Anjay Mang Ano duit sakieu bisa ngeborong. Nya kak, bener eta teh Mang Ano mah. Ngan ku ayeuna-ayeuna mah kak geus rada hese kak. Nah hese kumaha kitu Mang Ano? Nya kak, ku ayeuna-ayeuna mah hese kak. Ku sabab di supermarketna teh geus loba CCTV na. Ah Mang Ano mah sugan teh nya.